Nur, meuli meuli naon ce? Ari ieu roti sabaraha hijina? 2000. Meuli atuh 5. Naon ce? Di rumah sakit mana? Engke we atuh urang mah sore kadinyana. 5. Ieu duitna. Heeh. Sore, sore. Heeh, sekalian. Nur, heeh. Nah, ieu roti teh opat. Kalau misalnya, Cek, ya abi keur halangan kagok. Hah? 5, Cek. 5 ti mana? Tuh tempo, ieu ngan opat. 5, Cek. Nah, opat. Da tadi mah 5, Cek. Matakna, ari ngaladangan kudu fokus. Lain kalah hayo we tateleponan. Eta, Cek, dulur abi tadi nelepon. Cenah dulur abi asup rumah sakit. Nah, jadi opatnya, Cek. Da perasaan mah 5. Lamun aya 5, tempo atuh aya 5. Da ieu mah aya opat, nya opat we. Katakan, ari jadi tukang warung lamun aya nu meuli, heg fokus ngaladangan teh. Ayeuna urang meuli roti 5, dibere opat. Kan teu fokus maneh mah, Nur. Heeh, atuh da dulur urang nelepon, Cek. Piraku teu diangkat. Ka mana nya hiji deui? Ku ece meureun. Ulah sok tutudinganan maneh, Nur. Pira roti hiji keur naon? Tuh tempo, duit mah loba. Piraanan roti hiji, urang kudu nyokot roti hiji. Loba duit mah, Nur. Nya geus atuh, Cek, digantian ye. Da ai abi mah perasaan ngasupkeun teh 5. Atuh Nur, lamun dicokot ku urang ka tempo tuh, da keresekna oge bodas atuh mun aya 5 mah. Maneh ridho teh eta ngagantian roti hiji? Ridho, Cek, ye geus bawa we. Lain kitu, Nur, urang ngarasa teu genah, bisi majarkeun ku urang dicokot rotina, pira roti hiji keur naon tuh. 5 box oge kabeuli ku urang. Loba urang mah duit mah, pira roti hiji. Lain nuduh ece dan bisi murah kahandap. Emangnya Cek nya kudu fokus ngaladangan di warung mah. Atuh nya heueuh kudu fokus nu dagang mah. Ulah bari tateleponan. Nya teu baleg atuh ngaladanganna. Ayeuna ngaladangan roti 5 dibere opat. Heueuh nya Cek, ulah bari tateleponan komo ece anu balanjana. Kudu fokus abi ngaladanganna. Heueuh, kudu fokus ngaladangan teh. Ieu mah ngaladangan bari tateleponan. Nya terbalik balanjana teh, lamun teu kurang leungit. Aya we kajadianna teh. Sarua teu baraya di warung anjeun aya nu kitu. Nur, aya kecap anu sasetan. Paling ge meuli hiji kita 100.000. Ukuran eta mah. Oh, kecap mah. Nya geus atuh ari eueuh mah. Nit, geuningan eta balanja loba. Matakna Nur, ari aya nu ka warung teh ulah waka suuzon. Ieu teh ladang gajihan Facebook. Nice.